Ulah sok leuwihkeun menang sumpah bae perbo, bae kemis. Sumpah nasabah. Kami bersumpah dengan sesungguh hati akan menepati janji. Giliran ditagih malabur. Seri koneng. Anak jadi sasaran. Cek indungna ceng, lamun ayam motor beat, lamun teu mega pro lalaki. Bejakeun emak mah eueuh gitu. Mana ke mana gitu, nu ka dapur nu nyomput. Tak kebala ayam motor beat. Tut. Nikum. Waalaikumsalam cek anakna. Emak aya eueuh ceng. Eueuh mama, ka mana? Ka dapur. Kerira ker tadi. Berarti ayah atuh aya tuh nyomput cina. Budak leutik mah jujur ka ulah parabantu bener. Urang sok leuwihkeun, mantakan moal tenang jelema nu boga hutang Bang Emok mah moal. Eta urang ibadah hayang husu hese ka, komo nu boga hutang. Salat be salat hayang husu hese, nu boga hutang Bang Emok, heh gagah nek husu mah salatna. Moal tenang. Salat magrib inget bae. Usolli fardhu magrib salasa. Oh, salasa. Ku tara-tara tengi poe rebo sapoe teh. Ka mana nyar duit? Allah yang bayaran nyumput ka imah saha. Benar. Urang sok leuwih heuh ni rupa. Dengengkeun. Dina peristiwa Isra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل لكل شيء سببا وأنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله أهل الصدق والوفا صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الذكرى أما بعد فقال تعالى في محكم الأحكام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم الآية وقال نبي محمد يحشر المرء مع من أحب وقال أيضا innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin walhamdulillahi rabbil Al-Mukarramun wal-Muhtaramun para alimil ulama, para kiai, para dewan guru, para tokoh masyarakat, para kesepuhan. Hapunten pun abah sadayana tadi tataan nami satu persatu na'mina alladzina lam yudkar asma'ahum ta'ziman wa takriman li'ulumihim. Urang doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, para ulama, para kesepuhan ku Allah sindi paranjangkeun yuswa tur barokah. Aparat pejabat pemerintah, atasan bawahan, bil khusus Bapak Lurah manawi hadir aya lurah aya. Bari jeung eueuh geus doakeun bae ku urang mudah-mudahan ieu lurah sing daek ngaji. Amin. Teristimewa segenap lapisan para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad yang diprakarsai oleh para pemuda yang didukung oleh orang tua bil khusus kersana al-mukarram kakek imaman anu ngajadikeun wasilah cukang lantaran urang doakeun mudah-mudahan ibu-ibuna bapa-bapana pamuda-pamudina anu antusias demi memeriahkan hari lahirnya baginda Nabi Besar Muhammad
Cek paribahasa ayanu berkorban ku tanagana, ayanu berkorban ku hartana, ayanu berkorban ku pamikirana, bahkan ayanu temikir-mikir acan rek muludan ayah. Suan dicuruji doang. Ngan gilang gitu geh doakan baik kurang ya Allah. Mudah-mudahan ieu para panitia sakampung gendulun ku Allah, mudah-mudahan sing dihampura dosa kabehan. Amin. Penata waktu pemindah acara dalam kesempatan yang berbahagia ini, urang doakeun mudah-mudahan ieu protokol ku Allah sing ditambih-tambih kabarokahan ilmuna. Amin. Ibu bapa jamaah rahimakumullah, langkung dipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat salam semoga tercurah limpahkan keharibaan alam Habiban al-Karim Kangjeng Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan urang jaga di hari kiamat di syafaatan ku Kangjeng Rasul, di aku umatku Rasul. Amin. Ma'asyiral muslimina wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Terus ya terus. Atuh buku baik kakarak ya. Satu acana sim abdin raskeun kana naon anu baris dicarioskeun sapatah dua patah kata. Abdi pribadi ti awal dugi ka akhir nyuhunkeun dihapunten ka sadayana, bil khusus ka para kesepuhan masyarakat sagendulun umumna ka sadaya nu hadir dongkapna ka ieu tempat teh, lain niat mapatahan ngojay kanu ngajadi bebek, lain niat magahan hiber kanu ngajadi manuk. Cek paribahasa sarua kula geh budak kamari sore beki kana barang haram, beki kana barang makruh, kula geh jelema ieu neuleujeu berbikang mah molotot. Mantakan abdi sawang sulan deui nyuhunkeun dihapunten ka sadayana, kira-kira ngahampura ieu? Kunaon nu mantak menta hampura kitu? Sebab ulah broning awak kula budak kamari sore, najan sekelas ulama sepuh mubalig gondang teh ngaran ngomong mah aya salahna jelema ieu, bener? Ngan insyaallah kula mah netral, tenang panitia. Moal mang meunangkeun kiai, moal ngagorengkeun aparat, moal ngagorengkeun sasaha jeung deuna ge, jeung ngagoreng-gorengkeun jelema. Ngan kula mah netral. Bagus-baguskeun, goreng-gorengkeun. Adapun di jajalaneun rek oknum kiai tah, oknum aparat, oknum masyarakat, ari salah mah dijejeg sakalian, benar. Sebab hukum mah harga bandrol, ulah beunang ku ieu itu. Sebab naon? Lir ibarat alkohol. Di mana alkohol diteteskeun kanu aya panyakitan, ulah loba-loba satetes beh maka karasa perih sebab aya panyakitan, benar. Tapi sabalikna, sanajan alkohol ditaburkeun sabotol kanu eueuh panyakitan, maka moal karasa perih sebab eueuh panyakitan. Mantakan cirikeun ku urang, lamun aya jelema teu narima pundung balik ti heula, panyakitan teh jelema. Terus ya terus. Ibu bapa jamaah rahimakumullah. Ieu kula leuleus mun buka jelema teh maka rak udang gering. Kunaon urang kudu ayam muludan? Jatahun kamari geh aya ieu di kampung dieu muludan, bener. Jabuktina nu beuki ibadah jakitu bae, nu teu beuki nambah edan. Cek jelema nu ti niat muludan mah ngomongna kieu ku aya aya bapa panitia rasa simpaila pasti kitu eta. Kunaon kudu aya muludan? Naon nu diharepkeun tina muludan kitu? Hiji nu utama nak diharepkeun tina muludan teh urang sejak li ajli syafa'ah, hayang disyafa'atan ku Kangjeng Rasul, di aku umatku Rasul. Amin. Sebab ieu para hadirin urang hirup di dunya najan teu beuki ibadah ge hayang ka surga, pan bener. Sedangkan lamun ngomong-ngomong ka surga hayang ku ibadah mah jang jauheun, bener. Lamun ngandelkeun ka surga hayang ku ibadah, ibadah nu mana? Cenah ku salat, salat nu mana? Ku zakat, zakat nu mana? Ku puasa, puasa nu mana? Ku zakat ku sedekah, sedekah nu mana? Jang jauheun lamun urang hayang ngandelkeun kudu ka surga ku ibadah mah, bener. Cenah kami mah hayang ku salat,
Salat nu mana? Urang mah salat na hate, nan awak kana kiblat hate mah ka mana pendeta? Sungut Allahu Akbar hate mah Allahu Akbar, ibe ka bawa ka mana? Inna salati wa sujuki wa kari wa kasaki wa sarwiti wa sarimi. Salat nu kitu ka surga? Tabuga ka izin. Cenah kami mah hayang ku zakat. Zakat nu mana? Urang mah jang jauheun. Pare geus nisob ge ti di zakatan, bener. Cenah ku sedekah atuh komo deui sedekah ieu loba nu teu lunas meludan. Kaciri ku ari ieu, aing ngariung di bawa anak 8 pehwal teh saya. Sedekah nu mana urang muludan ge milihan kotok gering kakarak dipeunci ti parabun ka kiai. Jauh lamun hayang ka surga kudu ku sedekah mah. Cenah kami mah kudu ku puasa ka surgana. Komo deui ieu bulan puasa ngelepus bae ngararokok, bener. Aya puasa pandendam urang mah. Peuting dijieun berang, berang dijieun. Kumaha teh dendamna urang mah 5 menit deui kana datang magrib pabukaan kumpul kabeh di hareupeun. Gorengan, es buah, es campur, kolok, buru kacang, segala macam kumpul 15 rupa kabeh. Dur berdatang ditabuh ke masjid. Mantap. Saminggu yang bisa gitu ya tai. Saga lagi ya ilmuna benar. Datang adan ke lowong adan. Allahu adan can datang kana laban akbar gorengan biak genepan urang mah. Puasa nu kitu hayang ka surga tebuka ka izin. Nu mantak urang aya muludan soteh sugan urang jaga di syafaatan ku Rasul, di aku umat ku Rasul, dibawa ka surga ku Rasul lewat muludan. Amin. Ieu urang naon tah wajar ngayakeun muludan satahun sakali gitu? Wajar. Sebab ieu Rasul jalma anu berjasa luar biasa. Andaikan Allah teu ngadamel baginda Rasul, lamun Allah nyiptakeun Rasul, maka moal aya alam raya bumi, moal aya pangisina, moal aya budak kana salam, moal aya pandeglang, moal aya jamaah anu hadir kiwari, lamun Allah teu ngadamel Rasul, makana wajar muludan satahun sakali kudu nama leuwih ti kieu unggal poe supaya untung ka kiai. Iya tuh meureun. Lain kiai bae bulan muludan anu untung, padagang balon payu tu wari. Padagang bakso dagang kuari. Ka tukang endog-endog nu calenggeh payu belum lulun mah. Kamari mah kiai bulan sapar merenyut bener nyeuh huntu meureun. Bulan pahila mah ada datang bulan mulud nyengir bulan mulud mah. Cek ibu-ibu puguh cenah kiai kami mah aya lewat mulud ge sampai ka puasa nyengir bae karena datang mah nu edan. Ucing be ucing ya di imah kula ucing kamari mah bulan sapar tempe ge beak kumaneh na. Datang bulan mulud dibere bakakak tanyain cukula kumah Oh cukup lah ucing pehewan tak hayang kerabak kakak barokah bulan mulud ngan kuari mah sedih tereh beres bulan mulud nai. Timbul pertanyaan naon tujuan Rasul diutus kamu ka bumi di antawisna tujuan Rasul nu utama na diutus kamu ka bumi teh cek dina dauhanana. Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Pastina kaula diutus kamu ka bumi teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Kunaon I Rasul lain titah nyampurnakeun ilmu kalah nyampurnakeun akhlak sebab teu saeutik di zaman kuari loba jalma gagah ilmuna eueuh akhlakan bisa ngaji teu bisa ngaji diri bener meujeuh lain manuk nu dikeprokan sebab ieu Indonesia teu butuh jalma pinter butuh ge jalma bener loba ting jalma pinter teu bener minteran ka dituna nu mantak konsep hirup di dunia mah ulah adigung gede hulu ulah andeuh prak gede tak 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 dijieun hulu hulu dijieun tak tak
asa aing kiai, asa aing pajabat, asa aing jalma sugi, asa aing jawara, teu endah hirup loba asa-asa mah iraha didaharna di asaan bae. Bener? Ulah sok gede hulu hirup mah bisi teu muat helm. Justru konsep di dunia mah urang mah ieu nu aya dina awak urang geun diamanatan ku Allah, bener? Urang mah geun diamanatan nu pantes sombong mah Allah. Teu gagah teu naon, justru jalma mah konsepna simbiosis mutualisme. Ngarti teu? Kurupuk pake kecap. Saling membutuhkan antara satu sama lain. Nu pinter butuh nu bodo ge butuh, nu pinter pajabat butuh rakyat, rakyat ge butuh pajabat, nu sugih butuh nu miskin ge butuh panitia butuh ka kula, kula ge butuh ka panitia, santai be panitia ulah nelponan bae lain kakadong nu butuh kula ge butuh. Justru saling membutuhkan, ulah boga rasa aing mah cukup ku sorangan, tenda ieu mulu dan rame kos kieu, lain menang hiji jelema menang ngahiji, bener. Moal bisa terwujud mulu dan rame kos kieu lamun cukup ku hiji jelema. Lain menang kiai bae ka lain, kadang-kadang menang jelema nutupi salat nu kieu mah ya. Jelema nu telok Jumatan ngangkat nu kieu mah. Kiai mah moal daekeun bae pokona mah. Ih, paling jago tuh tunjuk doang. Ceng-ceng geser, kurang belah dia tak. Paling gitu. Urang jelema bodoh ulah ngaleunjak ka kiai. Jab butuh doa gitu-gitu ge benar. Nu bodoh botoh nu butuh nu pinter ge butuh bada. Ieu kula cek batur gagah tukang ceramah kadieu-kadieu itu. Gagah ge disebut tukang ceramah. Lamun anu ngadengekeun ka? Jalan mun ngomong sorangan mangaran noe dan leupas. Benar. Mula boga rasa mantakan jalma mah ulah sok memponis masa lalu. Can tentu masa laluna buruk, masa depan ge buruk deui. Jor teuing urut bajingan, tibatan urut ajengan kan gitu. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Ulah sok diomongkeun ka batur karek nek daek ngariung diomongkeun bae waeun eta. Heeh, ari malam takbiran mah sok aya eke jawan ieu. Ari tarawih ku kitu mah pe omongeun eta si eta. Geun pan sungut jelema macem-macem. Karek nek daek ngariung batur diomongkeun, dak pantes hujan. Si eta ieu ka masjid. Pan ku kitu bege pundung teh batur. Teu nyaho mah hidayah tah opek lewat ngariung bener. Najan batur teu beugi ka masjid ge beuteung nama laparun hayang kejo sarua. Mantakan hayu urang deuleuh situasi kondisi, urang justru saling membutuhkeun antara satu sama lain. Mantakan nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu, ilmu mah titipan ti Allah bener. Kakak disebut pinter, aya nu bodo, jalamun pinter kabeh mah saha nu dipanggahan tungulawi. Bodo kabeh rek saha nu magahan. Justru urang teh menang sakieu ku sebab aya kiai, bener. Nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu. Ilmu mah titipan ti Allah. Jalma mah teu dibikeun sakabehna, boga kalebihan boga kakurangan, kurang di urang, lebih di batur, lebih di urang, kurang di batur, bener. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ngarti itu Kang Son. Jadi lamun kori aya tambah eho. Sabab lamun ceramah make delay make eho, mal ngaradi aya tuntungan. Wow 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 kaditu. Kalau Anda sakit kepala mari kita minum paramek mek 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 kaditu. Cak Allah kula mere ilmu curang mah Allah mere ilmu teh teu dibikeun sakabehna illa qalila terkecuali saeutik-saeutik jelema mah boga kalebihan kakurangan kurang diurang lebih dibatur lebih diurang kurang dibatur justru jalma ulah boga rasa aing pang ilmuna aing pang gagahna moal dibikeun sakabehna boga kakurangan boga kalebihan bener. Kiai iya bisa fikih teh bisa tafsir kan gitu, anu pinter tafsirna balagoh mantek teh bisaeun, anu gagah ceramah kau diukan itu ngaji mah teu bisaeun doang kula meureun. Anu gagah ngajina 12 pandil leg-leg kabeh kumanena. Ari sambutan ge mogok kadang-kadang eta. Ulah dihinakeun nu mamana ge, nu penting saling hargaan supaya ilmu barokah, bener. Sebab barokahna ilmu mah teu kudu ku gedena ilmu ieu, ku saling hargaan, saling manfaatan nu leutik jadi gede kana. Tapi ulah coba-coba najan ilmu gede ngagu gunung,
cicing di hiji masyarakat, cicing di hiji tempat, tersaling hargaan, loba pan oknum kiai kolot, harak hayang sorangan bae, nungor anak tuh bisa ngehargaan kolot. Ulah ngomong-ngomong ilmu gede hayang barokah, ilmu lutik mal barokah. Bener? Awas, ulah ngerasa kasinggung, ulah malah nyinggung kiai di dia, hewa di ditungun temani membarahan di dia. Ipan kiai dengikin konsep napa nih ya? Betul ke mal ancur kuhil jengkol, bener? Jengkol ke mal ancur kuhil. Betul, piraku yang si kiai salah, ulah dibebek. Benar? Pan loba tau oknum kiai cara mah mamunangkeun kiai bijing santri. Bagus, ai kiai mah emang kudu dimulyakeun ieu jeung santri. Ngeun pan masyarakat detik karak deuk daek ngaji dibebekan atuh bundung batur. Benar? Mantakan jalma mah boga kalebihan kakurangan. Teu saeutik loba oknum kiai nu kolotna harak hayang sorangan bae ulah ku batur doang deuk megar bae. Imam kudu kumanehna bae ulah ku batur. La ilaha illallah. Atuna naonan. Pan magrib mah eta sempit ka waktu magrib mah deket deui saya. Ha batur masyarakat geus nyunahan qobliyah manehna mah karak datang geus modal meureun. Karak nek digantian meureun di dieu mah kiai ngora misalkan. Ha karak digantian doang, karak nek kira karak asupkeun kana pamimbar karak kidung tah saeut lah. Datang si harak ti buri. Eh atuh mundur deui batur sieuneun. Ih eta penyakit hate pada eta. Teu saha teu saha. Mantakan nuluih bahaya malain penyakit dohir sebenarnya mah penyakit batin penyakit dohir mah orang diobatan nyeri beteng diobatan encok diobatan lir hulu luhur melipara mek hulu handap mek penyakit dohir tapi penyakit batin hesege ria sumah takabur hasud yang dikiaikan bae yang disebut gagah bae yang disebut iya itu bae penyakit benar. Ima hadarat kudu kumaneh na bae ulah ku batur mik di kantongan di babalik. La ilaha illallah. Atuh mantak naon ka kana jentah hadarat ge berkat mah disediakeun bener. He katelak mah moal ku tulang hiu ka ku lauk asin. Tepati isin teu bisa patulmuin, tepati isin teu bisa balagoh mantek. Nu isin mah masyarakat nyengsirikeun, imam mogok, hadarat mogok. Lain ku teu bisa, ku teu biasa. Bener. Iyalah bapak kuari kamar habar marhaba kabawakeun masyarakat ge horeng akibat oknum kiaina sok salah warodo nasod ya waslin siga sod horeng sa ayo gerak loba teu saeutik jiga perkara lain teh endah meunang ganjaran mah ngan duang marawanan ku sirit peluh bae paneta mah iyalah loba sok asrokol badrun alaina kumirasa tola al badrun alaina hah aya liplam okoh tapi make tanwin ka ditu eta atuh teh jadi masalah ganjaran mah meunang meunang teh masalah selawat mah meunang bae ngeun pan tadi dia masyarakat bodo masa bodo kadang-kadang oknum kiai loba di lembur kula eta pan gugur tanwin bila mana katempelan alif lam jeung gugur tanwin bila mana dimudop wayas kutu tanwinu in adoptahu au iyakun bila miqad arabtahu pan didinya teh ma'rifat meren wa ghairuhu ma'rifatun kahum wadi wa hinda wabni wal gulami waladi lamun endek hayang make tanwin tola'a badrun asroko badrun lamun hayang asrokol tola'al badru kadituna eta teh saeutik eta horeng laon ku teu biasa tadi tia teu saling hargaan antara satu sama lain teu saeutik bener mantakan katelak mah lain ku tulang hiu kula uga asin nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu nu ngora nak loba nu teu bisa ngahargaan kolot deui pehewaeuna ngarasa aing pinter ngaji ngarasa aing gagah aing mah leuwih gagah tibatan nu kolot kolot aya salah di umum pengajian ditutunjuk kumanehna niatna mah ngendahkeun atuh lain ngendahkeun oh adaban dia kitu mah bener ari ngendahkeun mah ulah di umum teangkeun ka imahna pantama masyarakat tinggal keprok lah dah kiai bing nu pinter pasaya komo urang nu bodoh benar madakan nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu hiji terus ya terus jelema apong mah terus terus bae mah nu boga jabatan sarua ulah sombong asa aing boga jabatan kula mah netral ulah petang tang peteng teng karak jadi camat jadi lurah awak cager nyatu gumbul teu daek ngaji boloon. Hayu geura. Ari cager nyatu gumbul tanpa udur. Bolon teu ngaji baca kula mah. Lain ceuk kula, mun teu salah dina Ihya Juz 1 diterangkeun. Wa qala aidon, cek Imam Abu Darda, al alim
wal muta'allim syarikani fil khair wasairun nasi hamajun la khairopihim. Ngerti tak? Kaderi kerung-kerung tengerti mah. Jalma anu magahan jeng nu dipagahan, kolot jeng anak, guru jeng murid, dua-dua nana menang nilai ayadina kabagusan. Mudah-mudahan orang penting iya menang nilai ayadina kabagusan, amin. Tapi sasesak nati etamah nutu beki ngaji tanpa udur, awak cager, awu halangan. Wasairun nasi hamajun, najan oknum kiai, oknum pajabat, masyarakat tebeki ngaji mah bolon. Duruk ku kata percaya mata kitab. La khairopihim, uwuh kabagusan pikeun jalma nu teu daek ngaji. Mantakan kitu wasiat Sayyidina Ali ge kipan. Wasiat Rasul ka Sayyidina Ali, cek Rasul khitobna mah ka Sayyidina Ali ari hukumna umum, cek santri mamajaj mursal mimba bi itlaqil khos wa iradatil am. Ya Ali, idza maddo 'alal mu'mini 40 sabahan wa lam yujalisil ulama qasa qalbu ay mata qalbu wajasuro 'alal kabair li annal ilma hayatul qalbi. Cek Rasul, heh Ali, di mana anjeun manggihan jalma mukmin awak cager nyatu gembul tanpa udur lewati 40 poe walam yujalisil ulama tedaek rerejengan jeung kiai eusi nama tedaek ngaji, maka jalma tersebut dibere kumaha? Qasa qalbu, teuas hatena, ae mata qalbu paeh hatena. Di mana geus paeh hate mah ulah ngomong-ngomong papatah anu sahandapeun saluhurun dilunjak, kolot teu didenge, guru teu didenge, sebab geus paeh hatena. Di mana geus paeh hate mah wajah suro alal kabair, sok babari ngalakukeun dosa gede, ulah ngomong-ngomong dosa leutik nu gede bege digalai ka mana leutik. Kunaan urang nu mantak kudu ngaji para hadirin, li annal ilma hayatul qalbi, saenyana nu ngaran ilmu mah ngahirupkeun kana hate. Mantakan rek kumaha nyahona panyakit hate lamun teu ngaji, bener. Mantakan nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Allah mere jabatan moal dibikeun sakabehna, jelema mah dibagi. Aing nu ngajabat lurah, lurah bae moal jeung RT-na, bener. Moal aya teh nya RT nya lurah kumaha manggilna telur. Paling jago ngajabat 6 tahun, beres 6 tahun jadi rakyat deui bae, bener. Mantakan ulah petang-petang teh ngomong sauap saleter ka rakyat. Dak aing mah teu butuh rakyat. Ngomong naon kak dipilih ku rakyat, bener. Teteh rakyat ulah ngalunjak ka pajabat. Imah kabeh kudu ku lurah, lurah ge buka anak pamajikan. Netral kurang mah. Oknum pajabat ulah sok bolon deui. Ngayapa ku ari yo, awas usin politik gedeng deui. Nempel baleho tiap pinggir jalan. Gede ngalabatan baleho kiai kadang-kadang. Oh, ngomong nama gagah mengabdi untuk rakyat ari jalan sumbangan eueuh la ilaha illallah. Oknumna teu sakabehna. Sebab naon karunya ya satu makan nangka semua kena getahnya, bener. Ulah sok sombong, matakan kula pesan ya, kedeng deui usim politik 2024 tanggal sabar 14 mun teu salah, teu sabar tah. Awas kedeng deui ya. Wayahna pesan ka masyarakat nu hadir kiwari, khususna nu hadir. Lamun rek milih ke pikir ku otak nu sehat, hate nu bersih, ulah sampaikeun urang salah milih, sampaikeun mikir nu bersih, ulah sampai nasib urang kahareup 6 tahun, 8 tahun kahareup bisa diperjualbelikeun ku dibere tiung 10.000 tilu jeung duit 30.000 perak. Sebab naon? Susah payah mah lain batur nu ngarasakeun urang, bener. Ulah nyalahkeun pajabat ku wari kunaon kieu, salah saha ku teteh dipilihan baheula. Benar. Mantakan pang bolon-bolon aja lema beres pemilihan kalau pas saya itu bolon dah. Benar. Atau yang beri beres tiung 10.000 tilu meni jeng dulu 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 jeng dulu terkenal tetangga juga tetangga terkenal naon aja bolon kata itai nata aja lema. Pikir ku otak nu sehat teh nu ngadukung nu menang jadi rakyat, nu ngadukung nu eleh ya jadi jawancinya tuh mah takak kajeng teteh melebea sorangan. Gering mah lain batur nunulungan tetangga jeung dulur, benar. Mantakan rek sahabae nu meunang eta akui pajabat urang, kudu digorengkeun. Sebab naon?
apapun yang terjadi, itulah yang terbaik bagi Allah, walaupun realita menyakitkan. Sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar. Cita-cita yang tinggi, keinginan yang tinggi tidak akan bisa menebus qada takdir ti Allah. Hayang namah urang nu meunang si A, Allah nakdirkeun si B. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, geus nyareat bebeakan mah tinggal pasrahkeun ka Allah, ulah sok ngalebihan pangeran hirup mah bener. Ku lagi milih nama ya presiden kamari dua kali ta, imang geus beres bae pemilihan tapi nah, milih mah demi Allah ya, ka Prabowo ka demi Allah kudu jujur mah iya. Nu meunang Jokowi, hewah entah nek bae seutik. Ngan tetep ditanya masa presiden di aku kukula Jokowi, sebab eta pilihan Allah, sebab orang sejanji pandina rukun iman ge wa bil qadari khairi wa syarihi minallahi ta'ala, bagus goreng ge datang ti Allah. Jadi sahabat yang menang aku eta pajabat urang doang ki contohan ya, contohan orang gendulen nahan bubu usim hujan, kahayang mau asup kana bubu bah lauk emas kahayang iya, kalah nu asup naon coba lele, sepat, bogo, benteur, orek kadut, tai palit kadang-kadang. Kumaha carana eta? Piceun anu teu ngeunah di dahar, arah anu ngeunah. Cenah hayang pelem doang lauk emas, bumbuan bumbu pepes lauk emas. Walaupun moal sarua, lele-lele lauk emas, lauk emas. Ngeun minimal bumbuna beh ka. Urang ge sarua kitu, hayangna masih A anu meunang pilihan urang. Ngan Allah nakdirkan si B, ulah digorengkan, dukung ku orang doakan, sahabat ini menang, eta pajabat orang, sebab apalah arti jabatan tinggi, tanpa dukungan di masyarakat, nanaonan, bener. Sabalikna, apalah arti masyarakat lobaan, tanpa ayah pajabatan, mual lembur, iya, mual bener, iya lembur, jengnu dituturkan, hulu. Berarti antara pajabat butuh rakyat, rakyat pun butuh pajabat. Dua, terus ya terus. Nu boga harta kekayaan pun sama, ulah sombong asa aing boga harta kekayaan. Harta mah titipan ti Allah, urang mah ngendi amanatan ku Allah, bener. Ulah petang-tang karak boga mobil hiji dua sombong kan leutik nanaona. Teteh disebut kaya ge aing nu miskin, bener. Nu miskin butuh kanu kaya. Ulah petang-tang peteteng dak aing mah di dieu sarina aing doang nu pangsugihan mah. Deuleutuy mah aing mah tilu tingkat. Kodong digi datang lagi pertama. Tingkat pertama anak pemajikan, kodong anak koto, katul anak manu. Ha, boga kape ini saya tiluhur ambar di lima. Tetap jalma mah boga kelebihan kakurangan. Kadang-kadang, Kak, eta nu loba pakaya, nu loba sawah, nu loba kebon, digarapna mah moal kusorangan, kunu miskin, bener? Berarti orang butuh karena jasa batur nu miskin. Nu kaya butuh nu miskin ge butuh nu kaya. Kadengnya ku jawara, ari kitu mah aing nu gagah berarti dah. Jakia ita di awuh nanaon kalah digorengkeun cenah. Pajabat awuh jelema sugi awuh, aing nu jago mah ceuk jawara. Nu jago mah lain jawara, kotok. Kotok jago. Geura ge. Najan jawara gagah, teu neurak di kadek, teu neurak di bedil, kumis gede pager masjid misalkeun. Jelema mah boga kalebihan kakurangan ka. Jawara gagah ge teu neurak di kadek kana taimah tu wanieun. Najan kula ge sieun kana taimah. Ulah boleh intai batur, tay sorangan gitu wani. Jawara ngalewat ke hadapan budak letik, pasti nama, lamun ayat tay dilengkah najan kula ge kak. Dipoyokan budak letik, beh jawara, kumis biasa digelengan sawah, tenerak di kadek gagah, ayat tay dilengkah, hepan gengsi ayat tay. Kuma cok jawara, dia ngalunjak kain letik-letik, ditelek gue jeng tay dia ge, pan gitu ngomong langsung wapsa letter. Budak leutik ku ngeyel di lah kak udah sok ngomong-ngomong diteleg ari kakang aku gagah jawara mah tincak be tincak berhubung gengsi atau tunggu sabiti setok ngen matana kadi aja gila kan cek dina hati na itai hanet anyar keneh doang lagi daki majuri ya cek budak leutik lah kak karak sakit tuh mau unan-unan tambah ngaku jawara kak tuh ari ngaku jawara mah cokot berhubung gengsi langsung set dicokot ambuan di ambuan letak di letak kayak penjawara olowan karena eta jelema mah boga kelebihan kekurangan bener kadang-kadang jawara eleh ku jurig teh tengah peting pemajikan jawara hayang ngising sedegen teu boga WC WC-na diburi imah jauh pensieun beureun menta anter ka salakina salakina keur sare atuh ngamuk cek pamajikanna kakak anter ya jadi beuteung hayang ngising bong aing mah molor gerabaikan itu sorangan
ibu gua masih yen kudu gak belok kawan nih pemajikan jawara mah ika bu masih yen bong ainak molor kira bayar seorang hari tu burung hari kakak mau ngantar mau mau ngising di buri jasiyen ngising di dapur bayi lah ku macam salakin hari anu hade bayi mondok di dapur ulah deket kompor urut aing tadi bisa katincak hari ngasih mejur di hula tu sieta. Ilmu jabatan harta kekayaan kagagahan titipan ti Allah jal makmah boga kelebihan kakurangan teu dibikeun sakabehna ku Allah ka urang. Naon tujuanana kitu nu mantak Allah teu mikeun sakabehna ka urang? Hiji tujuan utamana supaya urang jadi abdang syakura, jadi hamba anu banget syukuran ka Allah. Sebab jalma emah para hadirin najan kiai, najan pajabat, najan jalma sugi, najan jawara tesukuran mah mual ngerasa cukup hirupna bener loba kuari oknum penceramah menta puluhan juta, menta sakieu, menta DP, menta anu nanaonan ceramah punta penta, tadi penta gekegi ngartikan diondang iya bener mantakan dusun, lamun ayah oknum penceramah menta duit dusun nuluhi dusun, menung ngondang temere ihampurai ya panitia bisa nak ngondang ayah adab-adaban sebab ayah panitia nudusun kuman nudusun panitia nudusun eta lamun ngondang nanya harga kakiyaina anu nek diondang dusun eta hiji waktu pernah kaku lang awa assalamualaikum waalaikumsalam cukulah ngan hati kita merian kan nek mah punten sena abdi panitia di daerah dia cukulah dina hati sabodo tenanya ngan dina hati jatuh wani punten sena hari mulut ayah kena itu waktu nuk kosong cukulah ayah tanggal tilu opat kurang nga kalender ke lain biasana cina pamit ke daerah dia sok dibayar sabaraha lo illoho ilu ngomong-ngomong dibayar doang boga duit sabaraha bay atuh hayang gede cilema ditanya gitu mah benar cekulah ulah sok ngomong-ngomong gitu kak nges itu penting kulah madoakan sehat tepat waktuna habar tata latah beja dina HP komo barjing datang mah insyaallah datang adapun masalah rezeki mah mual sarawak kabeh nges ditangtukun ku Allah rek letik rek gede geh kumaha nasib cekulah ngen alhamdulillah nasib kulah macam pernah letik gede bedi gitu kun iya mah kan udusun ulah ngerasa kasinggung panitia iya mah kan udusun iya mah supaya orang syukuran ka Allah ilmu jabatan jeung seterusna teu dibikeun ka urang sakabehna ngan anu dua nu dibikeun rata kakabehan geh ngarasakeun ka nu dua mah beja ka nu dua mana nu dua hiji ka susah kadua ka senang bunga ngarana urang atuh bu kadang senang susah unggal poe cek ibu-ibu puguh nu senang mah jadi kiai komo bulan mulud mah pan kitu nyangkana eta bener senang di mana? Ari eta tukang ceramah jar boh kadieu-kadieu tu 30 panggung penting-penting mana ting duit nuh lamun dibayar lamun gratis mah tekor ngaranna sarua bae naon aya ceramah teu dibayar aya mata ngomong ge ih cek ibu-ibu piraku yang mau diondang teu dibayar teu piraku teu naon ka nu piraku mah puak ditiir kakarang piraku eta ya awas panitia punten ulah ngerasa kasinggung ibisi nyangka ngenah baik kan sok papanggungan pasangka-sangka hirup maka kula disangka ngenah ih can tentu tahadusan bini mah kula dididik papanggungan ku kolot 2005 umur 5 tahun kuari 2023 umur kula karak 20 tilu tahun banget dong boros kayaknya eta kapanggi nukuku mah kak pahit manis kapanggi hiji waktu diondang muludan pan muludan mah acara kabehan niat berarti eta nunyin henek kumah coba eta oknum panitia ngajanjikan dina WA sedangkan dijanjian gede atau bunga pas brak datang karena waktunya isuk-isuk emang acara isuk-isuk tah beres isuk-isuk acara kula menang berhenti di kajaran raya tah di udang ku dulur cek dulur kumah eh ngis diberes can-can kadul cekula cekula santai baiklah nuk ayah acara di dohor yo orang hati mah henek iya tuh jelma yang ngerana geka kula malah yang jelma bener bu ulah suri ondanga namun jelma bener mah mualnya nak kejo tengah peting kadia meren eta cek dulur kumah cek dulur wayahna lamun ngaku dulur ngahargaan tungguan eta kula eh lamun lain ngahargaan dulur nungguan ka isin padahal mah 20 menit doang nungguan duit hareng oh akhirna ditungguan ku kula teu kebel datang jelema anu ngajanjikeun teh heh jelema susah maka ciri ka eulempang geus euyeug teu paruku make peci ge tah tah make peci nya sora peci nya so leungeun gagaro tatel kaburi tah eta susah nya mah eta bisa dijadikeun bae eta pan nyahuan kula pernah kedatangan maghrib maghrib ayah tamu make peci nakila
bari lengan geus kaburi ka kita tepuk tah. Cek mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek ulah. Aya naon ka? Henta cenah diuk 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 manehna. Nak minum moal ka? Endek, jaya cang minum bari uh gelasan ge. Aya naon ka cek ulah? Ya, jelema susah mah ki ka mimiti ngomong ge. Puguh ki. Etang selain di, tangis tengah hati kita. Kamari anak kula tabrakan, terus atau alhamdulillah selamat anak mah ngen iya motor batur atau nan urusan aja kula puguh ajur motor nah atau gantian ku kakak lain puguh mata buka duit mungguh nama mon kadi kula rek minjem duit baik ku 5 juta mah lo ilaha illallah susah tak jalan mengah hutang mantangan bisa ayah budak dia rekai mah kula ulah ki peci nama boleh tarima kapok ada kayak gitulah mana datang nyengsoh heh mentah hampura nabe hampura lain deh kajal masuk sama kak ih bisa dicirikan lamun hampura kima hampuranya hampura etam abang lame doang biasa tamah lamun mentah hampura hulu luhur kedeng di datang karena bitis nyanet hampura etam gimana nak hampura ih cukup lana wani lain deh ya mana nak ngomong kia iya mengenesa ukur nambahan bensin bayanya badai tadi amplopan acan kesesakna sesuai janji ditransfer karena ATM lamun rek kudu dendam kula kaki wari tilu tahun oh kabar oh carita ting modar dihirup seta hewa hento henak bisa ketik iya tuh jelma yang ngerana ke benar pasangka-sangka cek si A si B nungguna cek si B si C nungguna hidup ini penuh dengan sangkaan atuh pamuda bobogohan mah 5 tahun disangkaan mah bobogohan tapi kang orang ngehargaan doang kawin aja mah baturan pan henak kita iya benar iya cina anu senang mah jadi pajabat pajabat mah buka gaji jadi lurah cina senang berbuka gaji eh nu buka gaji mah lain lurah jelema gendut buka gaji karak gaji doang tah mah ngelek sia tah mah eh gaji lurah paling jago sabulan ya kudu dipijakeun mah moal nyampe 4 juta ge eta gaji lurah nya mah eleh ku kiai bulan mulud mah kiai mah ngeun sajam eh biasana ieu mah biasana hari ini terbiasa membiasakan ih bohong bolar kan kan ih pasangka-sangka cina jadi RT nu senang mameren atau kamu udah jadi RT gaji tepati gede dipayi do beki mantakan kajut RT mah bisa jadi berem ya ta cek dulu ngomong gitu te aing mah dulur dia ongkoh imah deket jelema teboga teka bagian BLT hari deng-dengen imah jauh jelema sugih bari batur kabagian aing gitu aja ulah sok nyalakeun RT teteh karunya RT mah geus gawe tenang teh dipamenangkeun ku kula RT mah geun ngagugurkeun kawajiban doang cek ti luhur teh bikeun nya karan ieu aran ieu aran ieu teu nyaho si eta sugih teu nyaho miskin adapun geus dibikeun ciri amanah ngaranna terkecuali terdatang ka masyarakat karak ku teteh rempuk luruk imah RT nah cek RT karak dipamenangkeun di babak di bae cenah nu senang mah jadi jelema soge jalan masuki mah perlu duit pasti nyangka gitu orang eta hayang meli iya ayah hayang meli itu ayah hayang lumpang ayah kendaraan anak cek saha jalan masuki senang kula boga tatangga jalan masuki bahulah nama serem jenderal bahulah nama jadi lurah anak anu jadi buser anu jadi polisi anu jadi bidan kuari maka kekayaan mana nak lumpang lagi make itek setruk eh berarti harta kekayaan tengah jamin nyin kesenangan eta bener jalan mundun ja bisa nyin senang obat mana nuti dibeli coba dokter mana anu teu didatangan jabuk tina lumpat belumpat eleh ku anjing eta atuh setruki batur berobat ka anakna anu jadi bidan teh cek anakna ngomong kieu pak nu hade ieu bapa nyangis panyakitan ulah loba tinggal ada daging kolesterol darah tinggi hiji kanikmatan dicabut ku Allah kan gitu nu amis-amis ulah gula dua kadu mah emah tilu nu berminyak-minyak ulah model kompor gas kekenceng atuh dasarna kurosa laju naon dahar na iya bapak mah isuk nitah anak jeung incu biasa erken cacing kalung jeung undur pakaya bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah si jabrik di pipir si jamrong di kolong barang dahar na undur paling jago ge ngadahar bubur benar eleh keneh ku jelema miskin barang dahar mah ari awak cager mengentel bayawak awak doang kabeh di dahar tatangga kula jelema miskin anakna 15 kak kuari keureun heudeui si beuki bari sibutang kita mah
tekaur nempel betus eta mah. Dibawa anak 15 ka saung sawah. Heh, pan saung sawah mah leutik beureun duang lini teh saung sawah. Kamari aya lini teh ka dia. Eta kula kamari pas aya lini bahwa eta tetangga kula anu ngising, pan kaget meureun deun kula ge. Ibu-ibu keur ngising aya lini, langsung digunting taina cepret ke kumanehna. Lompat kaluar, pohon ngisang. Sampai ka puting ku kaget teh pohon ngisang atuh garing liang tai. Tengah peuting salakina balik gawe meureun hayangan. Cek salakina, neng gelis amat. Oh jannati, jannati dibalikin juga oh jatai, jatai. Eta nu anak 15 dibawa ka saung sawah coba. Tepira daharna maka ari dibere wak cageur mah ngeunaheun bae. Naon daharna? Sangu tutup uyah lalap kacang ditindih ku daging kebo. Mirasa eta. Ari cageur mah bener. Tapi jajal keur kering. Dahar jeung paria pahit. Keur nyeri huntu maka beudeus jeung sandal teplek belia eta. Dibere nyeri huntu. Wah, eta henek kadenge ieu itu henek eta. Eta dibere nyeri huntu. Aya pedagang kaos bae ngalewat sari moyokan bae. Karaos, karaos, karaos. Padahal batur dagang eta. Kanimatan dikurangan ku Allah, benar. Sarena be sarena tenang kene jelema miskin. Pikiranun. Atau nu pikiran naon mere nama jam 7 peuting can salat isa-isa acan anak 15 yang sedih entep dong pindang bae imah leutik aya ucing gelut hirubuh dong lamaran datang maling he maling ku aya ya bae di salah imah dina lu ku maling bom panira anjay dak ceuk maling imah anak malulu imah atuh 15 anak di mamana anak di saung kotok anak di jero panci asup nu leutik anakna asup ke kamar mandi aya anakna keur modol cek maling balik dak petik ieu salah sasaran aing maling kanjut urusan aing mah eueuh teu jadi ka digebugan ku anakna eta mah tapi jalma soge kadang-kadang jam 3 peuting can bisa sare eta awas kadang-kadang teu sakabehna urang rasa kasinggung mikiran naon mikiran mobil ieu can datang nu ieu can setoran nu ieu tabrakan akhirna timbul panyakit-panyakit mikiran dunia tepake ibadah setruk be ujung nama bener. Mantakan jelema miskin mah jarang dibere panyakit setruk. Jarang paling jago asup angin. Naon obatna dikerok beureum cager. Kembung beuteung teu mejus-mejus ngulub mantang. Lamun teu hui langsung pan ngabluk-bluk langsung dibekokeun buak kaluar. Cager eta. Simpel. Benar? Isuk-isuk ka katenangan mah eleh kudu jelema miskin. Eta nu anak 15 jelema miskin jam 7 isuk ku sareuri kabeh. Kula penasaran, ditanya ku kula ka indungna ari teteh jeung sirikeun naon ku mirasa amat seserian cek kula. Heeh cenah ku aya-aya bae ari ngomong halaeun cenah. Eta salaki sare teh make calana. Atuh siki kanjut ka mamana herang dong bola bae kelas cenah. Aya ucing diomehan ku ucing. Atuh kami seserian anak 15 jeung sirikeun kanjut bapana diome ucing. Heh pan ku kitu bae senang teh isuk-isuk nu seuri. Tapi kadang-kadang jalma suge jam 8 isuk can bisa tenang kunaon aduh aing mah incu can menang undur-undur jeung cacing kalung la ilaha illallah benar mantakan jalma eueuh deui senang mah lain ku dunia lain ku harta iwal ti bisa syukuran kana naon nu dibere ku Allah benar ieu nu mantak Indonesia dibere musibah bae kunaon kitu para hadirin hiji di antarana urang na geus teu bisa syukuran kana nikmat Allah sakitu mana buktina dibere nikmat ku Allah hari kemerdekaan 17 Agustus urang mah salah coba mayoritas oknum penduduk Indonesia disalahgunakeun datang hari kemerdekaan 17 Agustus lain dikirim ku istighosah lain ku dikir lain ku tahlil lain ngadoakeun ka para pejuang-pejuang agama pejuang-pejuang negara melainkan mayoritas oknum penduduk Indonesia dikirimna kudang dutan jeung jaipongan pan bolon bener mantakan kunaon ieu musibah teu eureun ka Indonesia apakah salah aparatna ulah wae kanyalahkeun aparat salah kiai ulah wakanya nyalahkeun kiai hayu urang babalik pikir fa'tabiru ya ulil absor itibaran nu kadeul ku awak urang gampang nyalahkeun batur hirup mah deuleuh kasalahan sorangan heula pan urang mah boloon ari kasalahan batur mah dikorekan ari kasalahan sorangan diingkeun bae bener cileuh dina mata batur mah ditunjukkan iya meni gede cileuh hoream nu manehna segede endog
Dhoharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sudah jelas kerusakan merajalela antara di daratan dan di lautan, di mana tsunami di mana-mana, gempa di mana-mana, longsor di mana-mana, bima kasabat aydin nas, atas perilaku manusia yang tidak bertanggung jawab. Satu makan nangka, semua kena getahnya. Nu maksiat mah hiji, nu benang mah sawana salam, bener. Eta mantak kiai ngayakeun ieu istighosah, ngajak dikir, ngajak ngaji, lain hewa ciri karunya. Allah nurunkeun balai mah lain manehna doang nu benang. Imah kiai kadang-kadang tiheula benang. Bener. Hayu geura. Ulah geura nyalahkeun batur. Ngan di antarana nu mantak musibah teu eureun-eureun ka Indonesia, di antarana nu ngondangna wasaqatal alim wal umara. Urang bebek hulu, hulu geus beunang buntut mah nuturkeun kumaha hulu di mana ge bener. Di antara nu ngondang musibah ka Indonesia, loba oknum kiai, oknum pejabat aya doraka diingkeun bae. Awas kula ngabahasakeun oknum, teu sakabehna ulah ngarasa kasinggung. Mun kasinggung panyakitan berarti eta. Di antara nu ngondang panyakit ka Indonesia, loba oknum kiai, oknum pejabat aya maksiat dilindungi, jinah dilindungi, minum-minuman dilindungi, dangdutan di lemburna diingkeun bae, kadang-kadang riba tiap lembur diingkeun bae, kadang-kadang bang emok oknum pamajikan kiai ge loba nu ilu bang emok. Terus ulah ieu, terus ulah ieu. Awas Bu, dengekeun kula lain menang request, justru di request mah ulah galak-galak aing teu bisa. Sabodo aja buktina payu bae. Daek syukur ngondang deui teu deuk sabodo, jalan di bener mulu dan ieu. Terus ya terus. Kula mangen nyampai ke ibu. Nurut alhamdulillah eta nu diharapkeun ge kan gitu. Teu nurut sabodo. Sebab hidayah taufik mah lain boga kula, boga Allah. Mantakan kiai ngajak masyarakat ulah diperkosa titah nurut ka. Geus urang menyampaikeun nyampaikeun bae guru kawajiban. Nu penting ulah dayus, ada penurut jeung henteu sabodo doraka sorangan. Cek tadi ulah pura-pura torek nu boga hutang Bang Emok dengekeun. Cek tadi jalma anu hayang senang lain kuloba dunia kusyukuran ka Allah, sakitu kan? Eta jalma nu ngahutang Bang Emok hutang ieu itu ciri jalma nu teu bisa syukuran ka Allah gegedena mah. Salah kitu Bang Tani hayang meuli Innova pan bolon. Cina butuh. Nah, ieu bahasa butuh dipermainkeun. Eta bahasa butuh salah ngagunakeun. Lamun nguji butuh mah kabehan ge boga pangabutuh, bener. Moal aya tungtungan butuh jeung butuh bae. Latas tagrib buku al-akdar madum tapi hadihidar. Ulah ngarasa aneh di dunia rupek, ulah ngarasa aneh di dunia ripuh, ulah ngarasa aneh di dunia butuh, karena dunia mah tempatna butuh rupek jeung riweuh. Teteh hayang senang mah ka surga ka ditu, bener. Ulah sok leuleuwihkeun menang sumpah beperbo pe kemis. Sumpah nasabah, kami bersumpah dengan sesungguh hati akan menepati janji, giliran ditagih malabur. Seri koneng anak jadi sasaran. Cek indungna ceng, lamun ayam motor beat, lamun temega pro lalaki bejakan emak Allah gitu, mana kemana gitu, nuka dapur nuk nyumput takubala ayam motor beat tututututut nikum waalaikumsalam cek anakna emak ayah Allah ceng, Allah mama kemana ke dapur kerira kertadi berarti ayah tuh nyumput sini. Budak letik mah jujur kalau para bantu bener. Urang sok leuleuwihkeun, mantakan moal tenang jelema nu boga hutang Bang Emok mah moal. Eta urang ibadah hayang husu hese ka, komo nu boga hutang. Salat pe salat hayang husu hese, nu boga hutang Bang Emok, gagah nek husu mah salatna. Moal tenang. Salat magrib inget bae. Usolli fardhu magribi salasa. Salasa. Ku tara-tara teu ngieu rebo sapoe teh. Kemana nyar duit? Allah yang bayaran nyumput kai masa. Benar? Pernah sekolah lebih kan hirup mah? Dengarkan. Dina peristiwa Isra Mi'raj hiji waktu Rasul papanggihan ayah jalma anu disiksa ku Allah. Siksa anak-anak luar biasa, nggak bahasa orang baya. Naon siksa anak-anak? Jalma tersebut keur disiksa ku Allah ngojay dina wahangan getih bari ngadaharan batu. Rasul naros ka malaikat Jibril. Narosna Rasul lain sifat bodoh. Tadi manli Jibril itibar pikeun urang, contohun urang, urang geuna jan pinter budak keneh, aya kolot bahargaan kolot. Eta Rasul kitu.
Cek Rasul, Bril, ari eta jalma nu tadi anu disiksa ku Allah umat saha ku rasa amat siksaan anak jeung naon pagaweanna di dunia. Cek urang mah kitu. Cek malaikat Jibril, Muhammad, eta teh jalma anu disiksa ku Allah tadi katingali ku anjeun. Jalma tersebut ya umat anjeun, budak kundelun. Meureun kitu, nah kitabna oh kitu ya hayang kula bae eta mah. Naon pagaweanna? Qala hada misru akhir riba. Muhammad, jalma tersebut anu ditinggali ku anjeun kaayaan disiksa ku Allah, kaayaan siksa anana ngojay dina wahangan getih bari ngadaharan batu. Jalma tersebut di dunia na teu kaburu tobat, tukang ngadaharan barang riba di antara Bang Emo. Terus ya terus. Mantakan konsep rumah kieu, ulah tungkul teuing bisi mantog, ulah tangga teuing bisi najong. Sederhana bae, sedang-sedang bae. Nu penting imah urang teu bocor, anak kaparaban sacukupna, salaki jeung pamajikan teu pasea atuh anggeus. Jabuktina ku teh hutang teu kabayaran, imah acak-acakan, anak teu kaparaban, salaki jeung pamajikan pasea, teu saeutik rumah tangga hancur papisah gara-gara hutang Bang Emok. Bener. Di antara nak nungondang musibah loba oknum kiai aya maksiat diingkeun bae, dangdutan di hiji tempat lembur nak jojong bae doang na resep. Punten abdi teh nyalahkeun ka kiai setempat, ngan tugasna lain kiai memang nageh prosedur hukum mah nu nyarek aparat. Mantang resep kula lamun aing ngaji aya aparat aya kiai teh saling gorengkeun kana tugasna saha polsek lurah camat RT hansip. Lamun ngacedog bae oknum apa jabatna ulah ngeunah-ngeunah kakak. Najan tarang pitak kudu sujud, leungun kobok kudu tinggal wudu, tahajud unggal penting biak sajadah tilu dituntut jaga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap pengangon akan dipertanggungjawabkeun tina di angona. Kunaon imah masyarakat dangdutan diingkeun bae? Teunyaho. Dibobok. Satacara masyarakat ngerebek ka neraka, oknum pajabat nu dolim ngerebek ti heula ka neraka. Hayeuna bisa kumaha urang? Tugas prosedurna aparat kiai mah minimal kiai minimal, lamun aya maksiat di lemburna kiai mah minimal kiai pabi kolbi ingkar bae dina hate mun teu mampu kules kulisan ku tingkah geus manro amun karon pabi kolbi geus ingkar dina hate. Ciri ingkar kiai Gusti abdi terido dunia akhirat embung ka bodoraka aya doraka. Ciri terido ulah neuleukeun di hareupeun imah bari nuju berbiduan ngopi ngaran resep tah mah lain deui minimal kieu ka ciri tirido leumpang sakebel aya doraka ka mana bae eta nyirikeun tirido beres doraka eueuh maksiat karak datang deui ka imah. Lamun teu kitu-kitu acan komo bari jeung resep mah dina hate mending eureun ceuk ulah jadi kiai murah amat tah hukum di memurah. Sebab pernah kajadian di lembur kula kolot kula bangun seubeu dihewaan sadesa dihewaan disebutkeun Haji Busro Kiai PKI oh pan kabuktian tidinya nundulungan lagi belah pan mun salam segala macam nek digebugan kumaha horeng loba oknumna ditanya kula bah kamari kuna dangdutan diingkeun bae kula dareupeun imah kumaha serina pungaming bingung cenah eta nu hajatna dulur terus lebaran sok malikeun samping BHS naon deui atuh mere rokok bae sampurna mil mah ku duit 50.000 mah la ilaha illallah eleh ku 50.000 perak eta hukum punten abdi teh nyalahkeun kiai setempat. Ngentingali ulama salafus soleh baheula, wali-wali Allah, pejuang-pejuang agama, pejuang-pejuang negara, ngabelaan agama, ngabelaan negara, jasadna kuat, ilmuna tinggi, temempan dibedil, temempan ku tombak, temempan ku panah. Punten para hadirin, loba oknum kiai kuari, ulah ngomong ku bedil, ku tombak, ku sampurna mil, 50.000 ge, leeh. Di antara nak nungondang musibah loba oknum pajabat aya doraka diingkeun bae oknumna anak batur mah nu maling kotok maling embe maling bebek dikekeyak di penjara 15 tahun 11 tahun 10 tahun bener. Tapi giliran manehna nu korupsi nu zina nu nembak ieu itu jeung sajabana diingkeun bae mana buktina tangkorak si Sambo mana hukum Sambo kula lain hewa ka pajabat ngan karunya ieu kanu soleh ka bawa goreng bener. Mana hukumna? Mantakan ibu ulah kurang-kurang ngadidik anak. Iku di luar biasa, pergaulan luar biasa. Ieu bahkan punten, baheula mah sari bohong eta. Guru sok nyurahkeun bahwa munafik teh kieu-kieu jiga bohong Abu Jahal ku Rosamat ka Kanjeng Rasul. Horeng kabuktian ku ari mah. Ieu Islam teh geus bisa diperjualbelikeun, akidah teh dimumurah.
ulah salah masantren anak. Loba di pasantren nunggu jelas-jelas sanadna, jelas-jelas ilmu nak guru urang beri dia. Loba nusa tempat ge. Ulah ngujuk ke jauh, ulah yang pamor masantren mah. Nu penting mah kadeuleun murni ikhlasna. Mantangan tegagah tenawan tukang cara mah kadi-kadi tu ge. Ari aya santri di imah tri pagahan mah naon jebolon. Bener. Punten-punten kuari loba oknum Islam mengatasnamakan pasantren yayasan, label nama pasantren, dohir nama loba santrina, luar nama gagah, luar nama loba jamaahna, luar nama kiai, gagah luar nama orang jerona, gembong-gembong Wahabi, Yahudi, Nasrani, bikin ngancurkan akidah ahlu sunnah wal jamaah. Mana buktina? Al Zaitun. Bener. Kesesatan luar biasa. Punten, kula ngomongkeun urusan ormas mah teu masalah, Kak. Eta mah urusan ormas wajar manusiawi. Tapi urusan akidah piraku rek resep. Geura. Ormas mah sabodo hanya wadah ieu. Nek dina ieu dina itu sabodo tujuanna mah la ilaha illallah, kan gitu. Ulah sok disarua-saruakeun, sarua tujuanna mah. Kumaha nu mawana? Nu penting ieu kendaraan ulah pasea. Doang urang rek kamalingping, rek naik mobil tah, naik motor, nu penting datang tujuanna mah kamalingping kene bae. Ulah pasea kendaraanna rek EPI tah NU nu penting ngahiji ulah sering ngorengkeun hayang geura sakarana tujuanna hiji liilai kalimatillah tapi ulah coba-coba andaikan kendaraanna pasea ulah ngomong-ngomong hayang liilai kalimatillah ulah ngomong-ngomong datang ka malingping karak datang kawana salam geus tabrakan mobil jeung motor orang salah nu mawana bener urusan akidah imah mana kesesatan luar biasa. Jinah cukup dibayar ku 2 juta. Heh, panti babaheula lagi aya teh Yahudi ku situ. Walang tardo angkal Yahudu, walan Nasoro hatta tattabi'a milatahum. Yahudi Nasrani muarido, muaresep ka umat Islam sehingga umat Islam asup kana ka agama manehna tunduh patuh ka karak. I urang diperangan saeutik-saeutik geus teu karasa. I gua di teu karasa urang. Mantakan hade, iya kuari urang ngeunah-ngeunah, urang mengahuap kuari ngeunah, urang dahar ngeunah, urang bisa sare tenang, dulur urang mah kuari Palestina luar biasa. Iya dulur urang kuari, ulah ngerasa teteh tenang, kudu ngerasa sedih, lamun ngaku Islam, kudu sedih, kuari bawa Palestina luar biasa. Mantakan kula pesen, aya amanah tipun sepuh, iya urang geus teu bisa geus ka ditu. Minimal urang ngadoakeun keur aya rezekina kin aya panitia anu galang dana. Geus urang teu bisa kitu, geus jak kudu ku sorangan dipentaan 50 juta urang teu mampu. Geus nu penting mah urang ari ikhlas, teu boga ngadoakeun ulah ngutruk. Nu penting urang ngadoakeun sebab naon? Kullu muslimin ikhwan. Sakabeh Islam mah urang dulur. Komo imah jelas-jelas pan Palestin. Mentakan doakeun ya Allah. Allahumma ansur ikhwanal muslimin wal mujahidina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al muslimin wal mujahidina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al muslimin wal mujahidina fi Palestin. Ya Allah, mudah-mudahan dulur-dulur urang khususna anu aya di Palestin, mudah-mudahan ku Allah sing aya dina kemenangan, mudah-mudahan sing disobarkeun urang berkah ngadoakeun, mudah-mudahan urang kaheberan kamangfaatan ngajadikeun amaliah pikeun jaga sampeureun nilai jihad di mata Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantakan lamun aya oknum kiai, oknum pajabat ngadukung kana bidang maksiat, wasaqatal alim wal umara fa alaihima laknatullah, tinggal tungguan kehancuran dunia jeng akhirat. Selamat urang mah tergantung kiai na jeng aparatna. Mantakan doakeun khususna di Indonesia, aparat jeng ulama na ulah saling gorengkeun, mending silih asah, silih asih, silih asuh sangkan jaga babarengan ka surga jeng masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Ulah gera barali kaharti mangga ka para panitia anu bade ieu urang-urang sata carita shalawatan lillah sadayana. Siap. Sallallahu salamullah ala taha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu salamullah ala taha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah.
wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah.